Jio saking prang wing wang kinalangan. Ya ampel gading girine sekar winuji sekarwinuji lulumut nyebar kastore nyebar kastore gentur kang mangun catur gentra hingkang mangun cinarita acarios di kampung anu nyingkur sisi gunung ejo lemok dang daunan rajegna tatangkalan daya sanes kampung tumaritis desa kenal gorowong panganyerkan nanalura semara badranaya sapala putra anu kiwari ya tumaritis teh nuju aya dina kaayaan hareng-hareng kudedengean bajejet kudedeleuan maklum masih keneh nyaeta dina sasalad wabah virus corona nanging sanaos bari jeung kitu aktivitas biasa mah kalebet ya Astra Jingga sanajan dina pandemi masih keneh tiasa pepelakan bari sempal kapiguyon kayanana yang sanajan dilana wabah virus oge ari aktivitas mah ulah pegat urang teh nya sabab hirup teh aktivitas. Lamun teu aktivitas naon kasebut na nya? Urang teh ongkoh dibere akal jeung pikiran tapi teu dipake. Percuma nya. Lumatak dewek ieu melak sampu, melak jagung. Rupa-rupa we pepelakan melak jukut gajah dilewek. Da dewek teh kerepakan kabeneran ngurus sapi boga hiji oge. Sapi peras, dari susuna masuk dibawa ke bos agung gak itu di pangalengan lumayan titik namah-namah ya we ngabantu-ngabantu ekonomi ayo daik makin jujang bari rek ya rek moyan dulu ningkatkan imunitas kebenaran ya ya poe udah biasa nama cedum. Ena maya poe rek yewe, dewek rek moyan, rek naikin ya imunitas ya. Moe tongong, bari nektekan kuku. Ha? Tengahi nama kejeng kukuan-kukuannya ayak, ngan ngora. Nyoba aneh. Ilaha illallah. Dipikir-pikir beki kapikir dirasa-rasa beki karasa.
genahna hirup di kampung, ningali cur-cor cai nu harerang, rajegna tatangkalan katempo hejo lemok dang daunan. Matak waas katingalina, kadenge nu ngemprung, sada suli ngegelik, nepi ka nyentuh teh kana kalbu, ngadupak kana manah, ngabetri kana ati. Leuwih-leuwih ti dibere hadiah anu gede deuleuk. Cing horeng kabagjaan teh lain diukur ku duit. Kabagjaan lain diukur ku harta kakayaan. Tapi kabagjaan mah diciptakeun ku urang sorangan. Sederhana kabagjaan mah, mode dewek ayeuna ngadenge gamelan, ngadenge suling, genah kana hatena. Ting oreng teu eleh deur kasenian urang teh ku deungeun teh. Dalamun dipikir-pikir de rasa-rasa kuno normal mah, make rasa anu bener geuning seni urang teh matak nyerep. Nganteurkeun leuleusna ieu hate. Kadang-kadang ngadenge suling urang leuleus ieu hate teh eling ka pangeran. Kadang-kadang ya. Kadang-kadang ngadenge gamelan urang teh eling kana kodrating irodatna pangeran. Nu matak sesuai atanapi kumaha sudut pandangna. Geningan kaagungan pangeran luar biasa. Tong borok gamelan anu genah kadengena ngeclakna cai hujan. Dina kenteng lamun dina panyaweran ngecelakna celak celak celak. Lamun eta ngecelakna cai jadi eling ka pangeran, ta eta teh ciri taufik jeung hidayah pangeran teh rupa-rupa jalana. Aya nu ngalangkungan seni, aya nu ngalangkungan tausiah, aya nu ngalangkungan kajadian alam, aya nu ngalangkungan sagala rupa pasualan. Elingna ka pangeran teh jelema teh rupa-rupa. Nu matak urang kade sasama manusia mah ulah silih eledan. Ulah ngahukumuan batur, ulah ngahakiman baturnya. Duh. Kenah kieu nya. Aduh. Heup. Subhanallah. Kaagungan pangeran namun tepak di tapakuran mah ieu gamelan ngemprungna. Nya sanajan beda-beda ieu gamelan wadrita guaditra gamelan. Timimiti saron hiji, saron dua, peking, demung, gamang, bonang, rincik, jenglong, kenang, goong, rebab, suling. Etapan beda-beda kabeh teh. Sora na ge beda-beda, cara na koa na oge beda-beda. Nya tabeuh na oge. Tapi lamun geus ngahiji salaras jeung sarasa, sanajan beda tabeuh, sanajan beda sora, lamun geus salaras ngahiji artina manunggal, jadi kekuatan, jadi kangeunahan kadengena ge matak nikmat. Taya perbedaan teh kudu jiga kieu deuleu. Nya dalam nagara jiga kieu mah aman kabeh. Aman lamun nagara jiga kieu mah. Apalatur nagara kabeh sanajan beda departemen, sanajan beda naon? Bidang, beda pagawean, tapi lamun geus ngahiji nya eta pikeun nuju nagara madani mardotilah, insyaallah ieu nagara bakal subur makmur, gemah ripah, loh jinawi aman santosa kerta jeung laharja, lamun kabeh ngarti kana hak jeung kawajiban sewang-sewang. Ya. Heuh da lolobana ayeuna mah.
para pejabat di luhur teh arogan, mentingkeun diri pribadina. Oknumna ieu anu diomongkeun teh. Lolobana mentingkeun kana diri pribadina. Tapi da teu kabeh ngan lolobana nu kitu. Lolobana lah kudu diakui ku urang mah. Nya. Da papatani pan melak peuteuy teu jeung hileudna. Nya. Cacak dina peuteuy komo ieu nagara pasti loba pisan hileudna. Nya, nu matak hei ka para hileud. Ulah loba teuing ngahakanan, cing nya ah ka rakyat. Nya tong ngahileudan wae, atuh buru-buru cing jadi kukupu sia teh. Meh aya laguna geuning nya. Hibeur deui kukupu hibeur teuanangan. Aya beja harewos bejati taman de karsep ibu neng wayang teteh. Lain jang sanajan parantos kalangkungnya pan minggu kamari mah urang teh memperingati hari ibu lin nya. Hari ibu minggu kamari teh urang teh memperingati sanajan geus leuir nya. Tapi tetep sabenerna mah eta teh puncakna sabenerna mah da hakikatna mah unggal poe teh hari ibu teh kudu hormat kanu jadi indung teh unggal poe saur nabi oge apan aya sahabat anu naroskeun ka saha urang kudu ngahormat teh Kangjeng Rasul kahiji kanu jadi indung kadua nu jadi indung katilu nu jadi indung tilu kali nya. Tah nu kaituna kakara ka bapa, tah nu matak pantes deuleu. Nu jadi indung teh luar biasa rek teu kitu kumaha deuleu. Nya. Perjuangan nu jadi indung. Perjuangan nu jadi indung mimiti ngandung salapan bulan melenung. Tapi indung henteu punung sanajan nyerina kalangkung-langkung da geus takdir tinu agung. Najan anak rungsing inung tara ieu pusing. Matak pantes surga ada di telapak kaki ibu. Tong boro-boro ngalawan kanu jadi inung. Ngaleuwihan sorak we kanu jadi inung. Geus doraka. Nya kade ieu. Kadulu-dulu simkuring anu aya di YouTube-YouTube video ieu. Pemirtub sadayana. Kade, kade, kade anak-anak tanape ade-ade bapak-bapak. Urang ga asup ade-ade kene. Aya boga inung mah. Nya mi HP nu jadi indung mi HP nu jadi ibu ulah dinyarehatekeun ulah kasinggung eta manahna sabab naon pangeran marek ngahampura ka eta jelema lamun eta jelema tanpa meunang rido hampura indung jeung bapana tuh pangeran oge ngelehan anyeun ka indung mah nya sabab perjuanganna nu jadi indung waduh luar biasa sok kabayang deh. Da ngajuru teh oh lain gawe enteng-enteng disebut lagi ngajuru deuleu nya nu matak sok gura pikiran urang tek-tek pikiran me urang ya hate teh me bangkit urang me naon teh mi kahormat kanu jadi indung teh timimiti nyiram tilu bulan apan geus nyiksa kanu jadi indung timimiti nyiram indung geus uo. Dahar itu tehayang, dahar ieu emung. Nya. Dahar ieu otah, dahar ieu anu. Kadang-kadang nepi ka begang gara-gara. Gara-gara nyiram teh. Nya. Kadang-kadang dibere duit oge atoh. Nu kitu mah teu kudu nyiram nya. Tuh nyiksa ka inung sakitu. Henteu. Cukup. Teu cukup nyiksa ka inung sakitu. Aya deui nepi ka salapan bulan. Geus meneyang salapan bulan. Nyangigir nyeri. Nangkarak eungap. Nangkuban mah puguh geus teu bisa. Cingogo we karunya ning pamajikan teh. Nya watir. Cukup nyiksa ka inung sakitu. Henteu. Bro teh ngajuru deuleu. Disebut lagi ngajuru, juru na maut.
guyang getih nu jadi inung, ngaborojolkeun jabang bayi, hujan heujeun nepi ka kesang badag kesang lemut, nanonkeun nyawa nu jadi inung, burojol nu jadi orok nepi ka rangsak bebogaanana. Teu dirasa aya sugan amek eta inung ka anak, pedah bebogaanana rangsak gara-gara eta orok kaluar. Guar teh orok ceurik, lain dicarekan, lain benci, tapi dirawu, dipangku, dinangna, dinengne, jadi ubar kanyeri ngadenge guarna sora orok. Ciramai cai soca kabungah anu luar biasa, boh inungna, boh bapakna, sanajan nyeri anu luar biasa, kabeh leungit kulantaran nyaah kanu jadi anak, bingah taya papadana orok gubrag ka alam dunya. Nya kanyaah anu jadi inung luar biasa, lebur kabeh oge. Kanyaah anu jadi inung mah luar biasa. Lek teh lebur kumaha? Sok buktina. Datangna dararatang ngalongok nu jadi orok, aya nu ngalahiran. Eta tetangga sakitu ngabring, pernah ngadengi aya tetangga ka orok, "Ulu oce ieu orok teh mun digoreng patut." Pernah eueuh hiji oge nya, tapi kabeh tatangga nu datang kayaknya pasti bakal muji, "Euleuh euceuh ieu orok meni pikasepeun, meni lucu, Gusti meni bangir," sanajan pegek oge. Sana sabab naon? Sabab lebur ku kanyah indung jeung bapa. Moal aya dua nieun kabeh ka hijab nyata kunyaah ka indung jeung ka ku kanyah indung jeung bapa kanu jadi anak. Nya cukup nyiksa kainung sakitu. Dina mangsa nahan kanyeri eta tengah peuting nu jadi inung, beres ngalahirkeun, goar orok naon teh ceurik. Da inung mah apanya budak hayang nyusu, kolesed, kolesed nu jadi inung. Bari nahan kanyeri, burahol susu direburaholkeun, goronyol dikenyot ku nu jadi orok. Eta bapana neuleu we kieu. Eta bapana amak eta susu disorok korok. Henteu. Coba lamun susu disorok ku tukang ojek, meureun teu dikadek mah. Nya, tong boro disorok ditempo wungkul pan geus amak. Tuh, nya. Eta inung keur dahar, keur nikmat dahar eta inung jadi inung jelebek, jelebek. Porocot teh budak ngising tega atawa naon teh daek ningakeun eta dahar nyelangan heula ngumahan eta budak anu keur ngising diomehan dikukumaha dikumah geus diomehan geus naon blewek deui dahar deui aya geuleuh eueuh da lebur ku kanyaah ka tinung ka anak cukup nyiksa ka inung sakitu henteu bus teh sakola. Tah di dieu mimiti ieu ekonomi ampir-ampiran runtang. Bus sakola SD golosor ali dijual. Nya. Da ayeuna mah sakola teh segala duit, Lin. Heeh. Engko wajib belajar tapi mahal. Heeh, aya wajib mah tinggal wajib atuh keur sangsara mah anger seuseut. Nya. Dimimiti SPP na unga bulan, unga bulan, unga tahun, nepi ka tahun, genep tahun dibiayaan. Beres SD, bus SMP. Nya, kitu keneh diwae, kongkorong dijual, ngagolosor. Beres SMP, bus SMA. Nya, gorolong motor dijual. Da beuki dieu teh beuki gede ninya. Beuki dieu ti SD, SMP, nepi ka SMA, beuki gede biayana teh. Nya. Beres teh SMA, bus sekuliah leuwih gede waragana, kadang-kadang sawah oge ditajong. Najong galeng, melaan ngajual sawah, melaan ngajual tanah, pikeun yeun jadi anak sakola nepi ka jucungna. Jadi we sarjana nu jadi anak
gelar sarjana nu jadi anak. Pernah eta inung jeung bapa nagih ka nu jadi anak ladang nyakolakeun? Henteu. Pernah nagih ka nu jadi anak? Henteu. Nu aya mah bungah taya papadana anak jeneng jadi sarjana. Nya bangga anak jeneng jadi sarjana. Can pernah ngadenge aya inung jeung bapa nagih nyatepikeun ngagentian sakolana, urut sakolana. Da geningan tempo geus kawin mah mulang tari mana ka pamajikanana. Nya lolobana mah gedena mah ka pamajikanana. Bener teu? Heeh. Cukup sakitu. Encan. Gubrak teh incuan saha nu ripuh, ninina deui nu ripuh. Luar biasa, matak pantes dina hari ibu kamari urang kudu sujud. Cium dampal sampean nu jadi indung teh sujud sabab surga ada di telapak kaki ibu. Keprok atuh. Itu nya nu matak yuk urang babarengan ayeuna urang mika cinta deui ka nu jadi indung nya. Meungpeung aya keneh pasihan tuangeun-tuangeun anu raraos. Ilang bara dibawa ka restoran mah atuh pangmasakeun. Teu boga duit mah pangmasakeun anu ngeuna heug huapan nu jadi indung teh. Jiga baheula urang dihuapan ku nu jadi indung. Nya. Ieu mah kumaha ka nu jadi indung teh kitu we minta duit. Namprak we terus emere tara. Cina eta teu boga gawe atuh bantuan indung teh kumaha carana? Nima-nima wae mah nya. Atuh urang teh kudu hampang birit dititah ku indung. Ulah nepi ka lelengket dititah ku indung teh. Heeh. Malahan mah pan oh teu kudu dititah leuwih hade nya. Heeh, komo lamun urang sok ngalakonan kewajiban anu lima waktu ungapoe ta doakeun nu jadi indung teh. Nya. Doakeun nu jadi indung teh sanggeus salat teh nu jadi indung jeung bapa teh doakeun. Pan aya doana salaria apa meureunan. Nya. Gitu. Mudah-mudahan nu jadi ibu dihapunten segala dosa-dosana. Ditetepkeun aya dina rahmat sareng pitulung Allah. Ungapoe teh kitu urang teh. Samges salat anu lima waktu teh nya sok mudah-mudahan insyaallah lamun urang kana jadi ining kitu insyaallah dengekeun sabab naon lamun anjeun kitu yeuh ribuan malaikat bakal nang tayungan anjeun nya bagja deuleuh kitu deuleuh lir benda barang astrajingan nuju ngobrol sareng tatangi-tatangina. Aya hiji istri anu lompatan nyata maksad nyungkeun pitulung ka Astrajingga. Tulung, tulung kisilah tulung meniawa nu nulungan. Hei kisilah tulung. Saha teh? Tulungan ka ulah tulungan atuh tulungan tulungan. Hei meni liak deungeun liak lamik leuk kacul kalam ka dia tuh tulungan. Hei tulungan. Saha teh? Ih, menikah ke acuh. Acuh kalau ke melong. Tak saha, iya teh, Neng. Saha weh, atuh nu aya, iya mamanya. Mimpin aku atuh abdi teh kudu minta tulung ka Simet. Kisilah. Weh, kadi atuh, Neng. Tulung, tulung. Ari Neng, nanaon iya teh di tengah jamu, makin, aduh ampun, awe weh. Sirikan iya teh kan, nyata abdi teh kudu, iya, udah bahaya. Tulung. Aduh, turun, Neng. Gusti jeung dina tangkal jamu di Neng teh kumaha? Tong dihanap atuh mangna tong dihanap ka ditu nyingkah. Nah, bisi ti kait rok. Mangga Neng teh make lejing tulung. Coba si Neng aduh. Datang nirata ngademan datang nirata ngademan ewuh mangkulingan rana eee.
Neng, meni gogorowokan neng pika hari wangen hari neng kunaon ite. Ulawaka ditaro sedikan kabete abis teh nyerosot tina tangga jamu. Tepati capek nyerosot dengan hewe atuh ningan nyerosot ngaran age. Adung kang tulungan ika ulah tarik mentah senjata tapi tulung kudu kasaha. Sugan ayah atau bapak RK atau bapak hansip sugan. Sugan atau bapak polisi getena naon tulungan ka ulah tulungan. Ih, meni kalah kadi pelong, kalah kada di pelong. Kayak sakedap neng, sakedap. Asa kadenghek gedeng permoni. Kayak dupet neng teh saha teh ya ieu teh neng. Abdi manu katelah mah dedeh. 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 Dedeh naon ieu teh? Tapi ieu meni ieu teh aya sasaha mangkaning. Anu teh ancicugan aya panitik mah atuh. Kang naon panitik? Ieu kabaya pegat, kepegat tinggal ke besikat tinggal teh ko orok era. Teh ko orok teh naon neng? Ini kabina-bina ting menyapa megete apal kana teko orok. Teu apa abdi mah teko orok abdi mah masih kene budak leutik teu apa naon teko orok teh. Dengan orok lamun nah haus teh tara kana gelas. Kana naon? Ka diwe ngagoronyol teh kana teko na paranti orok. Oh, pinareup. Naon? Pinareup. Ini kitu. Kabina-bina ting meni pina pinaon? Pinareup. Alah, ayah bahan kagodaan gua sama iya ya. Ampun, kek neng teh, cedede teh di mana ite? Di kampung Lebak, teh di palih ditu. Teh di palih, teh apalah ite tengeningan nih. Alah, ampun, kabina-bina teing. Nya di palih mana, dalam murid teh pan ite dihanap teh ayah kedokan. Aya cilintung, di palih mana? Tidinya, tadi nonton, itu mah lapang goro ti lapang gorowong. Oh, lapang gorowong. Mun upami itu nah. Maritis mah Tegal, ayo mah abdi mah lapang da leutik. Aduh, Tegal. Meni pantas tangga merenan. Meni. Ayo neng teh kunaon ieu teh minta tulung teh kunaon meni asal reuas. Jeung minta tulung ka abdi apan loba keneh meni tetangga nulian oge nu caket. Teka tinggal pira ku teka tinggali itu tinggalikeun lapangan teh tepi ka ngebul kitu. Ngebul kunaon? Diserang abdi teh diserang, diserang. Punten neng, punten pisan. Da ayeuna teh penjajah teh teus aya. Ya teh tawuran kampung teh aya. Diserang ku naon? Neng teh makin nying diserang. Diserang. Diserang ku corona. Kaula teh diserang ku urang astina tinggali 100 meni rabul kitu nu mawa kuda. Senjata meni kumplit. Geuning, di sana perang Bratayuda. Make jeung nyanak 100. Emang apa neng Kurawa aya 100? Kapan apa Duryodana masieunan beye apa Duryodana aduh nyebut apa apa Duryodana kek neng aduh abdi mah palai terang ya hoyong terang ari neng ini apa pisan kana lalakon ih lain apa kana lalakon pilihkan kabar kaula teh ka ditungangir ngahibur ngahibur di astina kamari teh oh neng dina, te kantos ngahibur di astina di astina dina raraga 17 Agustusan maksana kumaha 17 Agustusan ulang tahun negara astina abdi teh pan di ngahibur punten upami telepat 17 Agustusan mah eta mah di Indonesia hari kemerdekaan Republik Indonesia. Nah di astina beti ngayakeun pan beda. Atuh sawios padahal mah teu sawios teu lupa mita 17 16 ge teu nanaon. Nu penting mah hiburan. Aya abdi teh jadi sinen di ditu teh. Oh, ceuk teh janten sinen. Jadi sinen. Abdi teh ngabajidor di ditu teh marukankeun teh. Oh. Eta menigan ka urang astina teh geuningan meni kararitu. Ari icis nama seer, icis nama peda abdi ngalagukeun buang ora, buang ora, munteng ora pasuyudana, nuju di mana? Torojo tete pasuyudana teh ngahibu, iya nyawer. Oh nyawer, olo. Disawer kau lah tuku pasuyudana. Tong kanjang teuing neng nyariosna jadi kan gemper gemper oh gemper jadi neng teh disawer ku Suyudana atuh abdi teh ngajorowok deui teu buang ora Pacitrayuda
Torojol ka Citrayuda. Muhun Citrayuda teh Norojol teras weh nyawer. Nyawer muhun teras. Anu jadi sebalna teh Pak Citrayuda mah kitu geuning ngameni coner. Teras. Abdi teh di kaleng. Terus si Artos teh dibebaskeun ka dieu talap. Kana naon? Kana ieu teh koorok. Oh, kana pinareup. Nya emang geus jeung diutak-utak. Geuleuh abdi mah geuleuh. Dah. Ai neng kumaha teh makanya diomongkeun? Ilain diomongannya memang kitu urang asina mah kitu. Atuh na mani diutak-utak teh ning kepeskeun di mana non cicing. Ih sirikan nyata imamitina mah lemes. Ai kaitu na mani beuki kasar gini. Bapak Citrayuda mah sentak sengor, meni henteu lembut. Teu romantis kaula teh. Aduh. Ku abdi teh dikepeskeun. Hajar awak teh abdi teh nyanyi deui buang ora. Buang ora. Munteng ora. Pak Citra-cit. Ini ayah Raina, cita geringan. Citraksi. Citraksi. Eta mah teu pati galak nanging pepoyong kodan wae geuningan. Pepoyong kodan dadalik deugan. Oh nya eta mah sok mabok muhun. Bahamna teh meni bau keong racun. Neng, di mana-mana ge anu mabok mah bau alkohol. Ya keong racun. Duka teh ngaleut naon teh geuningan. Tah tirinya teh abdi teh teras euy da romongan teh geuningan. Samet ka jam 12 da ijinna teh sakitu geuningan. Da mun cimah. Mohon apan sami di mana-mana ge corona. Nya ibi teh pan adi anturkeun. Engko eceu engko ibi teh kumaha? Udah eta ibi teh rada kolot beda jeung mang mapan ngora keneh. Aduh tibalik. Kitu ibu teh terus dianturkeun ka ditu ka karemur ka dieu anu nganturkeun teh teu aya deui iwati. Pak Citrayuda. Oh dijajapkan ku Citrayuda. Nya atuh kudu atoh neng dia anu dijajapkan ku pejabat. Ih numpak kuda geuningan nu uyupe nanti geuning miskin gitu. Numpak kuda. Ih geuning rek numpak nanti geuning make jeung pecute gitu. Teras kumaha cing. Cing kumaha bade numpak kuda teh. Nyarek numpak kuda teh geuning pecute geuning kitu geuning uyupe. Make nu kitu geuning abdi teh diacereug-acereug geuna kuda. Meni riweuh. Ai panangana teh geuning teu daek cicing. Teras kumaha? Goromel ka ditu goromel ka dieu eceu teh sajroning dina kuda teh. Meni meni ka bina-bina teuing. Eceu digrepe geuraan teh. Bab, tong diomongkeun lah atuh nu kitu mah ayeuh ceuk. Ih kudu ditemongkeun kajahatanana teh teh Pak Citrayuda teh kitu. Atuh naha atuh Neng, lamun Neng teu rido lain bebeja atuh kalaporan ka ieu naon teh sebutna teh Komnas HAM. Ah da mimitina mah eceuk teh kitu we. Mimitina mah ah ngeunteur we kana kahoyongna. Ai lami-lami meni meni ngagajleng teh tina kuda. Bari kuda teh dibabuk asa uyupe sia teh kuda. Dicokot pecute diceplotkeun na eceu teh lulumpatan. Oh eceu teh kabur. Kabur. Da dibabari ku Citrayuda. Tah ayeuna si rupina mah Citrayuda teh nge-WA ka wargi-wargina. Eceu teh diserang. Diserang eceu teh tinggalikeun. Ceuk. Sakedap ceuk. Ieu mah ke abdi bade naros ari eceu lelengohan keneh. Ih kapan abdi teh geus gaduh pacar? Nya maksud eceu lelengohan. Lengoh keneh. Nya atuhna lengoh keneh mah ceu, ayeuna eceu dipikahayang ku pejabat. Atuhna keun bae atuh ceu, itung-itung ngarubah nasib keun. Teu harayang teuing teu harayang teuing sirikan eceu mah geus boga pacar. Aya pacar eceu aya. Di pacar eceu mah aya mangkaning bela pisan si Setia eta mah. Setia ka mana-mana ge nyiclik. Oh na kong aban eceu naik kuda na teu ngilu. Ih nyitu sirkan eceu dina kuda teh manehna teh nuturkeun make motor. Motorna teh dua tak geuningan ai sajarone ngajarehem teh. Jarehem kuda eceu mah di tukang di dareh teh geuning aya katingali ka bogo eceu teh. Ngilu nanya kitu samotor teh. Ngarukan kan teh kitu. Aduh Gusti. Oh jadi eceu tetes gangguan ka Bogo. Kadu ka Bogo. Atuh kumaha eceu putuskeun ka Bogo eceu. Ih meni kitu. Meni lebay meni jol ieu ka eceu teh meni eueuh pisan belana. Ah ni kabinampina teuing. Engkang. Saha ka Bogo eceu teh? Aya tuh di ditu tuh geuningan di ditu we di tukang bandros. Ai karesepna teh kana kueh pancong teh marukan teh. Kueh pancong.
menaku Evan Song teh ngadek kulwe jeung kopi. Oh. Teh eta deudeuhna teh sareng koput, koput kopi. Oh, sareng kopi. Sareng kopi. Oh saya atuh kitu mah. Oh jadi nya aitos papajangan mah ulah ieu kada satia, Neng. Karunya lain naon mangkana yatim piatu. Yatim piatu. Yatim piatu abdi teu apal indung bapana. Teu apal karunya matangnya. Itu yatim piatu ari Neng yatim teu. Yatim wungkul. Yatim wungkul. Dapun bapa mah aya. Malahan mah dikukut ku indung teges. Nah, ini makanya dikukut ku indung teges. Nyata mah indung serangan meureun. Makanya dikukut ku indung teges. Apaan baheula na abdi mah cicing di nini. Nini naon? Nini ante. Aduh. Aduh. Mang mamani kitu atuh meni tong ngalonyeng wae. Abdi akhirna kadong ge. Kersa teh Neng gabung jeung Akang di dieu. Kersa teh sabagai naon? Sabagai naon? Urang ada mah grup calung. Jadi Neng sebagai peralatan. Tunggang angkutan bok. Aw, meni kabina-bina teuing. Ni Kang awewe teh meni nga pernah pisan. Kabina-bina teuing. Engkang meni awewe pisan belana kala ka cicing wae itu dekuli ka kue pancong. Ih, si Kang mah. Allahu Akbar. Mana kabogoh Neng jatuh? Engkang. Lain dirinya waya tuh lain kalah akal kan sok engal kak diengkang nah kek sekedap eta tuang ke raka teh nah kerina wc dan nyarios nak itu pajar kente kakaraun ngomong oh gitu namian, oh saya emang atuh mangapi urang ka dia atuh Neng ka diengkang kenwe si Agus sana balik ka ditu Agus balong pelakan dengan ulah di borongkan ka urang Astina sia urang Astina mah jarah rahat bisa dikukut jadi yang keyep na Agus hei Agus itu si Agus hei si Agus satu oce teh itu kumaji jikana si Agus nih itu tak kabagu oce itu si Agus karunya Agus balik ke ulang mana maka ditu pelakannya lauk nanuti lu ramo tong lo batei Kang. Beda deh anu kudu tumuk dinu barang aing. Kang. Iya kabogoh teh. Muhun iya pacara abdi teh sidikan. Kurang. Kurang ajar. Cepat. Tukring. Gas barijil. Salah. Loh, anjir. Neng, tulungan, Neng.